Lebet jalan ka makam Jafar anu aya di Cibiuk atanapi anak. Ada oleh-oleh boneka patung kuda tuh, dodol Garut. Tah, ieu anu khasna bajigur, Bajig Balitung. Talus Balitung, klub hui, klub suuk. Di kiri kanan banyak oleh-oleh. Klub cau. Ini khas mak panganan oleh-oleh yang ada di wilayah sini, di tempat ziarah ke makam Syekh Jafar Sidik. Dodol Garut terkenal. Ini karena wilayahnya masuk wilayah Garut. Neneng, neneng, tiung hideung acuk bodas di mana geulis, santri di mana ya? Ayo, meni garelis, calon ustadah di mana ya? Di mana ya, di mana naros atuh? Tah, Tasik itu berbagi kan, kita menjadi saudara, oke? Makasih ya. Kita terus berjalan menaiki tangga. Panjang kelangkung dan nah, ini udah masuk wilayah tempat pemakaman keluarga Syekh Jafar Sidik. Pohonnya besar-besar tuh. Ini baru setengah berjalan, belum nyampe tempat. Nah, itu di bawah pesawahan wilayah Cibiuk. Nah, mah uih deui tadi lajeng. Ayo sareng ditu atuh, urang sami-sami ngadoa. Simpan di dinya sanakan mah. Salajengna mudah-mudahan rezeki anu tos dilungsurkeun, dikaluarkeun kanggo angkatan urang ka ieu patempatan, digentos ku Allah Subhanahu wa taala nu berlipat-lipat ganda, terus anu gaduh pamaksadan sadayana sing hasil ku Allah ya, nu teu daramang sing damangkeun ku Allah, anu bila di jodoh upami mah jodoh kehidupan, mudah-mudahan jodohna mah sing enggal digampilkeun ku Allah Subhanahu wa taala, enggal Amin. Dimudahkeun oge anu teu daramang, murangkalih urang sadayana sing saroleh, murangkalih urang sadayana sing jalembar saralamet sadayana, ilmu-ilmu manfaat bil barkah Al-Fatihah. Nah, itu masih ada orang yang masih melantunkan doa-doa di hadapan makamnya Wali Syekh Jafar Sidik. Nah, rombongan kami dari Uswatun Hasanah akan segera menuju pulang, tapi nanti akan mampir dulu katanya ke sana, ke sebelah selatan, mau ke situ Bagendit. Oh, hebat, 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 hebat. Kita pulang, tapi masih banyak pengunjung, masih berdatangan biasa sampai malam. Oh, ini semua 5.000. Ya. Domba atuh jalu, aa mah milihna domba ieu mah, naon atuh, boneka orok. Oh, Bajigur, Bu Haji, mangga bajigur. Mangga Bu Haji tah. Ayo Bu Haji tah. Koncona ya Bu Haji. Koncona tah. Ya domba Garut mah akuana. Tuh berjubel pengunjung. Di mana, Bu? Di mana ya, di mana? Di mana, Mak? Di mana, Mak? Di Bandung. Bandung. Hai guys. Alhamdulillah. Hai guys. Hai guys. Pas sedak-sedak. Ah. Nah, kalau rombongan saya menuju pulang, ini yang lain masih pada mau naik ke atas ke tempat ziarah makamnya Syekh Jafar Sidik. Berjubel ini dari, ada yang dari Bandung, ada yang dari Bogor. Nah, oleh-oleh aya di tah boboko, tolombong, tolombong boboko. Kerudung bergelantungan banyak. Nya.